Ngarit di leuweung cek. Uhuy, sap-sap lah pokona mah barudak, ayeuna urang ngarit di Leuweung Pinas barudak. Ngarit ieu kakacangan. Barudak pokona mah kakacangan nya. Dan ieu pokona mah di Leuweung Pinas barudak, di kota mah di nu kieu teh dijieun naon nya, tempat wisata, tapi ini mah enggak barudak pokona mah. Tuh. Tuh barudaknya. Ah, tingali barudak tuh kebon Leuweung Pinus barudak lah pokona mah. Dan iya pokona mah ngarit barudak lah pokona mah. Mana kayak aritna? Eueuh. Ah, iya barudak aritna. Tah, iya barudak. Nu kieu teh arit barudak. Nah, ieu ke ieu teh getah pinus barudaknya. Tuh tingali. Nah, barudak pokona mah urang ngarit di dieu lah. Tuh loba tingali. Tah ieu baraya. Tah ieu barudaknya. Kita urang ngarit nu kieu nya. Siap. Geus heula we lah pokona mah sakitu video ti kami mah. Saksikan terus di Lan Cianjurnya. Oke, mantap lah.